Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ka pangrasa abah yana hatur nuhun. Abdi mangcepotyo parantos dugi di daerah Tasikmalaya. Ieu geuning durungan abdi teh anu anyar mangjajah cilok lockdown. Tayeuyeu. Katampi abah hatur nuhun. Tong geuning katampi cenah abah hatur nuhun. Doakeun ku abah ye durungan dewek teh hoyong janten darang anu ka kataikan ka moal. Alhamdulillah kanggo keureutan wayangna atuh ka sahabae anu peryogi ka wayang kana wayang golek biasa sumpingan wae kana abah yana. Kan hanya kalwe abdi teh nomor wae anu hilap deui. Aih, kumaha tu ariman ni? Eh, tak tu dah. Jadi tuliskan nomor mana? Atu tuliskan hela. Ka abah yana. Abah yana. Dari apa? Ka abah yana. Hatur nuhun abah abdi tu si dugi ke dia yo. Gan abdi cekung. Si dawala, can ayah. Si gareng, can ayah. Bapa, can ayah. Aku dek, sukanya engkanya abahnya, engkai sumping bapa, jeng adik-adik abdi, si dawala, si gareng, pun bapa, pun biang, masih diragen, si, sakitnya abahnya, hatur nuhun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, kacampi, cang. Ada yang nak ya, ambu. Astrajiga ilaing tegas jilog gaya di Tasik bapak di sepi di sana ilaing te anu biasana bapak di syukur yang ilaing astrajiga eno ilaing jilog di Tasik bapak di keungkung kopatan yang si dewala yang si garang mbak silaing. Oh syukur su anak ingin anak bapak astraji nganu penting masyarakat masyarakat di Tasik nak asyarakat. Oh bapak mana garan-garan kanu jadi anak nyaknya ah bapak tecu nu penting masing taat patuh karena peraturan anak terdalang astraji nggak ulah bantong moradi itu di Tasik maneh tehnya lamun disuruh lamun diajak manggung diajak kemana-mana kudu daek meneh tecu ulah males ulah daun kade bedog ulah tinggalun sorenkeun badina cangkengnya oh lamun bisa mah bapak teh hayang milu cu ka Tasik teh hoyongna mah hoyong diboyong bapak teh ka Tasik itu ku teh dalang teh cu. Ngana kumaha tu dah itu. Bapak ke kursi bukene itu nuk mau daun kawung ingat kai lain. Sok hobi daun kawung. Takut bapak terik dikirimkan ke Tasik ini tisu. Tak dipesankan ke si dewala. Yang si gareng sugan be. Ke si dewala yang si gareng. Oh ditahan di tukun etalalang. Oh. Kemun ilaing tiluan ke sendiri tu, sugan baik ke bapak sarang masih ilaing diboyong ke di sana ya nak kata sikcu. Amuing amuing, ngasra jika aduh penting masih sehat masih ilaing di jeng dalang nak sing sakeluarga nak gitu sehat tu. Oh. Gitu becu. Di bapak pesen di bapak kasih. Amuing amuing.